kitab Ihya Ulumuddin Juz opat, halaman 37 Halaman 37 jajaran kesalapan tihanam Bismillahirrahmanirrahim <coughs> قال الإمام الغزالي. قال الإمام الغزالي. رضي الله تعالى. رضي الله تعالى عنه. عنه. ونفعنا به. ونفعنا به. وبعلومه. وبعلومه. وببركاته. وبركاته. في الدارين. الدارين. آمين. آمين. إلى أن قال. إلى أن قال فهذا. fahada maka tah ari iya maka ari iya fahada maka tariku kulli taibin tariku kulli taibin eta jalan saban saban anu toba eta jalan saban saban anu toba tariku kulli taibin eta jalan saban saban anu toba piraddil madhalimi piraddil madhalimi dinamulangkan sepi pirang-pirang padaliman liman sapirang pirang padaliman liman Biaradil mazalimi Kita ulangkan pirang pada liman Wahada Jantah hari iya te Jantah hari iya teh Wahada jantah hari iya te Yujibu Yujibu Eta nimbulkan eta hada Eta nimbulkan eta hada Yujibu eta nimbulkan eta hada istighraqal al umri istighraqal umri kana umur kana meyakun umur istighraq al umri kana umur fil hasanati fil hasanati dina sepirang-pirang pirang kalusan fil hasanati dina sepirang-pirang kalusan lau tala lau tala lamun panjang lamun panjang lau dalala lamun panjang naon al umru umur naon al umur naon umur bihasabi tuli muddati zulmi bihasabi tuli muddati zulmi kung hitung lila waktu na zalim kung hitung lila waktu na zalim bihasabi tuli muddati zulmi kung hitung hitung lila waktu na zalim Fakaifa Fakaifa Maka kumaha

bisa ya itu ma wa rubbama yakunu wa rubbama yakunu yang terkadang ayat terkadang ayat wa rubbama yakunu yang terkadang ayat naun al ajalu Ajar al ajalu ajal ajal, ajal. Nah, -ajal, uh ajal. Anu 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 ayam bagi, maka ajal qariban qariban bagi, maka saku duna, bagi, maka bagi, maka bagi, maka sakuduna, maka sakuduna. Bayan bagi, maka saku duna, nah, ayakuna bagi, maka nah,

an alladhi Anu, wa alladhi an kana kana si jalma di jalma kana ayasi jalma bil maasi -ma di na sabirang pirang doraka sabirang pirang doraka bil maasi di na sabirang pirang doraka mutasa'il awqati mutasa'il awqati di na logana sabirang pirang waktu logana sabirang birang waktu fi mutazaila wa qadidin ala kana sabirang birang hada tahari iyo Tari, oh. Hukmul mazalimi Hukmul mazalimi Eta hukumna pirang-pirang padaliman Eta pirang-pirang padaliman Hukmul mazalimi Eta hukumna pirang-pirang padaliman Azabitati pirang pirang Azabitati Anu tetap Azabitati Anu tetap Pidimmatihi anu anu Dina tanggungan Anasi jalma Dina tanggungan nasi jalma Pidimmatihi <coughs>

anu setarna mulai na tinggalitaan balik anu mana balik na teh ayah tilu cirik Hai anu mana salah sah hijna dimana-mana jelma enges jejek 15 tahun nurut ke itungan Hijriah anu mana perbedaan anak antara Hijriyah jeng dan masehi per tahun teh 11 dinten maka setiap tahun perbedaan anak 11 dinten dimana-mana Jelma Yuswa 10 tahun menurut masehi berarti menurutkan mah kirang langkung 10 tahun 11 dinten itu non Margina Margina Dina Hijrih mah te ayat bulan kurang pisan te ayah bulan lewih teing sabab Dina Hijriayhmah bulan kurang 20 salapan te aya Dina Hijriyh anu bulanak muung 28 dinten beda jeng Dinamehi Masehimah ayaah hiji bulan anu ngansa kadardar 28 dinten bulan naon tidak tuh apa lain boga gaji mah gitu beda ini boga gaji mah apa bulan pep ruhari beda jangan untuk boga gaji untuk boga gaji mah tada ayah apa tidak ayah bahasa bulan ngora bulan kolot Angger, we bulan kolot kabehan anak laras tuh. hoda boga gaji teha itu kan ngan pedah Ari anu boga gaji mah gaji anak-anak lain sakadar sabulan sakali digawai pabrik mahu digawei boga duit bae, akhir bulan sekali te. duit teh bunga napo na susah na. sa bulann oh, begitu tanggal 30 atau tanggal 30 hiji atau ererek mangihan akhir bulan atau the Anu boga gaji atau begitu tanggal 5 nges bingung nges bingung nggak susah Dei. Ari usahata bulan campleng Ari beak gajinalima poi itutah gaji bo duit tak usahamahmun bisa diusakkenmah dagangnya dagang dagang maupo boga duitngng diukur kan ari di gawa pabrikmah atau di PT gitu kan gajihantaw akhir bulan akhir bulan Au dagang ma atau anu sejen tanggal hiji Boga duit tanggal 2 Boga duittgal tilu Boga duit jam 1 Boga duit jam 2 Boga duit lerete ha lajeng Dina bulan Hijrih Ma ayat tanggal tilupul Hii ya palingpal paling banter tilupuluh disebut nah ayaah bulan kurang nyata 20pan ayah bulan jejeg nyeta tanggal tilupul Adina masahimah aya bulan kurang teing ayah bulan Luwih teingnya kita Ayah bulan kurang, ayah bulan lebih ngan ayah lebih teing, ayah kurang teing. Tah, gusti Allah Subhanahu Wa Taala mulai nyatet, katanya amal orang dimulai baliknya di luar balik, ya, balik macan ayah tanggungan. Di mana mana jel macan jejak umur nak lima belas tahun, maka segarupa aktivitas nateh can jadi rapot. can jadi catatan amalrek ngalakonan hukumkuumawa kepribadi naeta budakmah ayat masalah ngan jadi itungan kernu jadindung bana lamun budak ngalakonan kehaan budakna can balik can jadi catatan ganjaran kereeta buddakma ngan catatan ganjaran enak kernu jadindung ba na usaha kenya boga anak boga incu tiletikkeneh Cina diajar demi gawe kehaan sanajan can jadi catatan ama tapi dibikin keruh jadindung ba anaktah dimana-mana nges jejeg umur na 15 tahun lamun menurutkan umur atauwak nges bijjil man lamun menurutkan umur salapan tahun atau nges head lamun ke awe sanajan kemudian urna Kakara salapan tahunta Ta mulaitah jadi catatan amal anu mana ekehiji waktu eta catatan amal teh bakal dipasrahahkan bakal dilaporkan ke urang Dina lalakon urang lalakon urang teh masih panjang lenssa kadar hirup di alam dunia tapi lolakon urang teh panjang kene tak kurang teh hirup teh ge kagok borontto kapallang cara Bang orang teh namakiuma bah lain jadi jelemak jadi Bangkok jadi doma etama ada baiklah hirup sayadan kira-kira lamun domba temakai baju diranjang kira-kira Doaka atau hente eh kira-kira lamun domba lakihan di tengah jalan kira-kira doraka atau hetuk bebeja ke RT te, RT RT gitu itu ayah domba lakian di jalan kira-kira gitu semua sabodo teing ayah domba ngahakan jukut batur ngahakan pare anu RT kira-kira eta domba bakal dibui mual, mual ayah ayah macokan pare anu kerdi kira-kira kumaha dilaporkan mual ke kantor polisi mual dah etamah satu ya sabab orang majel lemah, wayah hirup teh kudu apik, apik Sabab naon orang ma bakal dipenta pertanggung jawaban. Inna sab'a wal basor wal huada kullu ulaika kana anhu masulat bakal di bakal di jawabkan. Anu ditinggali ku orang, anu didenge ku orang, anu diomongkan ku orang, anu dicabak, anu ditincak, anu didahar ku orang, bahkan anu dipikirkan ku orang, anu dirasa ku orang, bakal dipentak pertanggungjawaban. Sebab orang mah jelema. Tuntutan ibadah teh ke makhluk teh cuma dua. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ye alam dunya jeung saeusina tujuanna supaya jin jeung manusia lain domba. Lain embe, lain entok, lain monyet, ya tapi jelema dari orang jelema lain eh jelema orang mah mata orang mah wayah hirup teh kudu mawas diri sabab naon hiji waktu nalika orang balik ke alam barjah ayak dari masalah nges di alam barjah lalakon ayah baas ayah hisaban Anu puncak nak jelema nak jelemak mentas karena sirotol mustaqim. Ta salah sahjina supaya orangrang ndauram kan jalma imannyajalmak percaya an mana eta iman jeng Islam danuh Masya Allahrobinya dengan orangrangma can boga rasa bahwa eta iman jeng Islam teh berharga bahwa iman jeng Islam teh bernilai acan ah, Boga rasa model gitupiraget boga duitnya hutang lobak nagih rawuh ini asalur eh kera panon masih kene bent le the jelik masih kene normal ngomong masih keneh capetang leras ngopi masih keneh-ngennah udhu masih keneh sebut itu kan the cenah boga kasusah cenah Boga kabinggung tapi sare tibra kene udhu nikmat kene ngopi rawos kene the itu kan padahal dinah awak kurang TP ayat yang barang anu kacita berharganna anuka, anuka bernilai nah bahkan dihanapun etanu berharga Imam Ghazali rodhiallahu anu manare kurang -ah, asapboga hargaa atauboga nilai padahal menurut kenikm Ghazali ngaranrehap deh gitu kan hiji mutiara hijik berlian anu mana ayah hargaaayat nilai na tapi anggapan ke orangrangmak gitu kan piget teboga duit boga hutang settikna nih hiruptin asa bunga-bu asa bingung-binggung teh perasaan di alam dunia dei asahuriin ni asal kumaha gitu kan padahal diwak kurang te ayaanu sangat berharga aak kurang teka- teka rasa na tapi nalika urang balik ke alam barjah nalika urang balik ke alam akhirat etak kanyauhan berharga nah. etak kanyauhan bernilai nah Bahkan ibadah nurutken orangmak masih kenek aja bukti na aku maha orang Dina masalah ibadah Can berharga teh masih kenek el pun urusan Sunun Yawi urusan an coba weh buktikenker pribadi Abdi nuka bapak-bapak yang ibu-ibu mah seandainya pas ngaji pas jam genep atau jam 7 biasanya kan ayaah pangosan anjing Enjing tiba-tiba barung jeung pembagian sembako orang tepirak be biasa karung minyak 5 letter no 10 kilo mangkaning no auna mahal cena daging cenah aina teh mahal beas mahal kar-hari urang teh uh, uh nawan torojo ayat informasi Dina grup ayat Bagian sembakongan waktu na, pisan jam 7 biasanya jam tu 7 teh waktu na naon waktu na ngaci. kira-kira cek urang anu lemah iman naa milih ngaji atau reknyokot sembako Tuhan itu ketemun sa di absen kubuya kira-kira orang rekumaha izin atau maksa keos izin Buyapunten Abi dinten enjing Mahmuasa ngaos jalanan aya keperyogian gitu mua sigala daerah atau kan itu kan ngann secara lohir nalika ayah barng antara ngaji jeung pembagian sebakok bari kondisi kurang teh butuh pisan sembako bari Dina jerok Dina jerok karung beas na ayaah nyelip amplopnya duit na teh angka hiji ha no, dapat sesseat ayat 5 warnana be ngansa 10 lembar kira-kira kumaha semangat moa rek inditna ha kira-kira lamun inditna jam 7 atau inditna jam setengah gendap pembagian jam 7 kira-kira inditna rek jam 7 pas atau jam genap atau memeh subuh nges ayak campogok campogo di ditu sigana ganati campogo sabab naon bisi naon bisi te kaba Dea. sabab sebuah konak terbatas nganhu ke RW no tiluungkul itu terus kira-kira lamun orangrang teka bagian kira-kiramentegmenteg te. pasca benerannya teka bagian teh Teni kasar ya kira-kira orang a the pas tadire amatg dasar nasitengahgah hudangken gitu kan Nah gitu kanras de te. naon orang na gitu sebab orang apal bahwa ia sembako ia duit teh sangat berharga sangat bernilai ya sani sartos na orang ulah nyokot nih gitu lain hati na ulah ulah seperti ngan ayah di perkara anu sangat berharga sangat bernilai anu mana dina waktu hari takma di alam barjah di alam yau qiyamah ahmah nu sejen berlaku yau ma malayan faumalun wala Banun illamanallahbin Salim harta banda teh te guna e ke di alam barjahmah di akhiratmah jabatan ma. loba duit loba harta banda boga pamajikan gelis kamu boga pamajikan goreng mah ya Boga pamajikan obat boga pamajikan hiji kamu anu tuhboga pamajikan di alam akhiratmah te berguna. no berguna cuma naon Iman jeng Islam. Tah didinya orang teh. Matak dalam mana asup ke alam barjah majel teh Tong boro-boro sifat model orang. Anu boga nak iman, boga iman lemah cacak. Namrud cacak Fir'aun, cacak cacak Abu Jahal, Abu Lahab. Kaduhung bahulak iman, sabab naon mana nang seboga prediksi mual bisa nyalametkan, mal bisa bagja, mal bisa terhindar tina marabahaya, bahaya kiamat, iwati iman, jeng Islam, jeng amal soleh. Dah bisa sote harta benda nyalamet nama lamun dipakai ibadah ke Allah Subhanahu Ta'ala Jabatan bisa nulungan, bisa berharga, bisa bernilai, bisa bermanfaat, lamun dipakai ibadah ke Allah Subhanahu Ta'ala tak supaya urang bogak nonon bogak naon hayang manfaat hayang barokah jadi sabab salat di dunia jeng daeraht diniaatanak keribadah ke Allah subhanahu Wa Ta'ala jadi untuk setiap pengharcilakan tuhhtangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam bungar tapi tetep Bagja tapi lain hatina miskin goreng Kangjeng nabi Ayub Tegaduh nanaun Kajeng nabi Isa tegaduh na naun tetap gitu kan Anjnak gaduh prestasi nu pokok na pisan itu Liakum ayukumla kudu berlomba-lomba sok kurang prestasi naku-naon na kebenghar pek prestasi kubeng tuhu aya jeung Nabi Sulaiman Alaihissalam Benghar tapi tetap prestasi tak anu jadi masalah itunya pengharna dipakai amalsholeh tepakai ibadah ke Allah subhanahu Wa Ta'ala contoh nasaha korun cenah korun mah koncinaungkul anu mana Gi teh laintinana besi laintinana logam sabab lamunku besi jengkogamah lobak teing be diunatina naon di minimal isttina kulittetep eh, itu kan nepika dibawa nate koncinahongkul kuabaho ontacing dipang penghar koncina, koncina boga saaba karunghinya ah, ge, tak maha koruncilaka itunya pengharnate itunyalamat dan pengharnate bahkanlaakan sabab terpakai ibadah ke Allah subhanahu Wa Ta'ala tak orang segar rupa aktivitas di alam dunja etababakah jari catatan ama sabab Allah subhanahu wa ta'ala Maparin tugas ya Maparin tugas gitu K2 malaikat anu jenengana malaikat Rocky malaikatin tujuan Anda tugasan naon nyakat gennya uma sebagai pelakuna tersadar bahwa salilah gerak-gerk urang aktivitas urang bohhohir bo batin ayaah anuk nulis ge. lamun kehaan aktivitas kurang THD anu nyatutkenananyaeta malaikat Rockib namun anu dilaksanakan kurang ku aktivitas kurang teh goreng anu nyatutkenana malaikat at dengan malaikat Rockqib jeung malaikat atid mahnya eta hebat itunya jadi dicatkentik lain kadardar anu Kat hunggulku panon lain ku celi lain kucabaku legen segara apa pikiran urang je perasaan urang dicatatkanngankuma cara ngadeteksi nah jelemah ngalaksanakan amal HD jeng amal goreng sahur-saurnanya nalika jemak ngalaksanakan aktivitas batin anu HD maka kadeteksi nah teh sengit gitu kan danung asli memang gitu Salah sawiyas kang nakang jeng Syekh Abdul Gadir Al Jailani radhiyallahu anhu. Ayah hiji jalma hoyong kitu supados langkung reg, reg hoyong terang kitu nya ka naon mukjiz uh, karomahna Sidi Abdul Gadir Al Jailani ku Kang Jeng Syekh di tangtang -tang, hayang naon maneh tina karamat kami. Saur eta jalma abi hoyong buah samangka. Waktu harita samangka can usum tapi karoman kang jeng Abdul Gadir Al Jailani Rodiyanu begitu aja nengah doa tekan taslami langsung sumping dua buah samangka. Terus gitu dipastikan kak eta jalma hiji dicepenganku kang jeng Abdul Ghadir Al Jailani hiji. Begitu dibuka, nya, begitu dibelah, ya lain dipesek. Begitu dibelah, anu dibelahku ku kang jeng mah eta samangka tehnya burung. amocoynyautnya sengit nyak. tapi anu dicabaku jelemat ya begitu dibelah teh buruknya loga bilatung baunyapuuh rasa nama pahittah jalan teh panasaran nah Ma cek bahasa orang mah mamama mama, samanyaburaainya sengitnyaut nahu Abdi jabaning buruk jabaning bau jabaning loba bilatung tak teh tanda di mana mana hiji barang dicabak ku jalma anu soleh mah sengit ya tapi sabarikna nah di mana mana dicabak ku jalma anu daraka jadi bau mata kurang lamun menta doa ke ka ulama kak jangan Nalika kondisi Natal memungkinkan mah kudu ngedorong dorong te kudu maksa te inget tos diri harus oke eta teh tos jantan doa tah Malaikat rokib itu gitu, di mana mana jalma ngaksanakenkah hadiah Di pikiraannya teh Dinar pikiran tehkuring isukan ma, ek, peting tehek ngalaksana ken tahajud isukan mauring terek ah, naon ahrek nulungkan butuh rek nalang kanu susah jadinya tak langsung ke ambbelnyaku malaikat rotib tapi saya balik nah isukan kalau jodangnutah isukan rek rajo konser ah isukan dek, dagang terek nibuah isukan mah eh, erek anu reklakana rek, rek, gorengan langsung ke ambmbebauu khususiya ke umat Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang tanya, Masya Allah kudungan Allah subhanahuwa ta'ala kudungan Kajeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kurang diangkan jantan umatnya u jadi umat Kangjeng Rasulullah Shallallahuhi Wasal sampai Kangjeng Nabi Musa Alaihissalam makhluk ter no, ma terbaiknya di Nomor tiga setelah kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masih kene ambisi hayang jantan umat kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam urang mah menta menta acan bahula sugan proposal gusti abdi jantan kan umat kangjeng Rasul hente tapi ojo ojo leh di jantan kan jantan umat kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anu mana nya anak kangjeng Rasul anu mana nya anak kangjeng Rasulullah Sallam kau orang kau orang Anu urang motong boro-boro sifat nakak Kangjeng rasul tong boro-boro sifat na ka batur kadiri serangan urang menya Kangjeng Raullah gitu kan ajenak bingung anjna Langsa emang gitu kan sawwarga temenang sawwarga ditincakku Batur salahgina keca ditincaku Kangjeng Rasulullah sangallahmbo Alaihissalam tapi tetap bin emutan Kangjeng rasul teh ngutan urang sokksiun urang asub kanaraka sokun orangrang asub karena neraka soksun orangcilaka dugi Kak terakhir anjun apai ragajeng nyawa anu DM mu tanteteh Iwati sah orang sebagai umat nakuma nasib orangrang kumahala na nasib umat u umat Abilamun abi un kegus Allah tenang tenang itu pokon nama itu bakal diistimewa ke bahkan bahkan safaat makanng Jong Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam luas bisa luas pisansyafahati diahwkabairimin umamati pokokna orangrang sebagai jelma Pendosa asal urang naik bener-bener ngaku kakangjeng RasulullahSA salam lonya ngalobaken maca salat kakang jeng Rasulullah salalam punya harapan orangrang bakal menangsyafaati Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naun sahabatbiana sabab hirup urang teh dicaatkan Bahkan Allah Subhanahu wa taala innallaha la yadlimu ya misqala dzarratin. Gusti Allah Subhanahu wa taala mua nambahan mua ngurangan. Pedah-pedah ieu mah jelema teh ya, doraka nya noong mah ngan sakali diitungna 10 kali, mabokna mah sakali dicatetkeunana 10. Moal sesuai jeung naon? Sesuai jeng buktina. Nya, sesuai jeng buktina. tak urang masih keneh emut teh mulai urang baik nepi ka Paunan urang dipakai ngali naon wa nah dipakai anu alus atau goreng jelik urang dipakai ngadengin naon wa nahu alus atau anu goreng biwir urang dipakai ngomong naon wa nah ngomong teh anupikkan nahun atau ngomong teh anu tengen tapi te bakal ayaah dituntut itu gitu alma al, al muala ab Wahhim dina kepo dina poe ya mah anu biasa ngomong tenaon biwir ya engke mah di akhir justru tibalik biwir engke mah teu bisa ngomong Anu bisa ngomong teh jeli jadi bisa ngomong panon jadi bisa ngomong cek dina cek dina omongan mah omongan mah cek biwir gusti da abdi teh leres kitu dia teu pernah noong randa ya? Tuh pernah noong nini-nini keur mandi Ay cek panon teh bohong Gustitah habis saksi na tuh ningali balak noonggor mandi anu diok ngete hidung loba budugan itu kan ettete bakal jadi saksi emang getukan gustiidaabi melaras itunggiring ngadangguukan anung gosip cekcellite bohong gusti maneh na pang deket namah jadi saksi aina urang teka pikirken medak sawur jung Junan dimana-mana urang tiunaeh introeksi dirikeh ripuh di alam airat sa be lakon di akhirat teh nalika Jelma dihudangkan di alam kubur teh aya proses anuge tidak panjang nah. nalika dibahas terus di alammahhar di alam 40 dinten anu mana sadnten di alam di alam kiamat teh sarubahjeng ribu tahun di alam dunia anu mana di alam asar teh jelelma teh diranjang jele teh nyeker bari panan po anu asana di alam dijamah jauh Aina di deket ke panas temaker lain sa kadar 50 derajat Celcius lain Sab sabu derajat Celcius anu mana jelemah nalika di alam bahasa teh keang morolog saking morolook naik pakai sang teh jelemah ayaahmuka banjiranku keang serrangan makaku begitu udang usaha sedia payung sebelum kepanasan di alam masa teh adillau ayat 7 golongan tak usahakan orang salah saya ditinajuh golongan anu mana juga 7h golongan eta teh mualka panasan bakal menang yuhyuh nalika batu Tka panasan Saking panas na di alam masa jelema morolo ke saking lobak kesang anu morolok nepika kana mumuncangan muncangan, nepika kana bitis, nepika kana tur, nepika kana pingping, nepika kana buja, nepika kana dada, bahkan ayah jelema anu kabajiran ku kesang sorangan. ku bakat ning panas bisa. Tak urang usaha ke iya yakin, pasti, percaya atau percaya pasti bakal terjadi. ngan lamun urang percaya orang Insyaallah bakal salam tapi lamun orang terpercaya teiman akan terjadi nang ke yaumil kiateh mengrupa-rupa kejadian orang cilaka cilaka nasiga abu jahal cilaka nasiga namrud cilaka nasiga abu lahab nges di alam masa lain cukup nges gitu kan tapi ayah bahasa hisaban ditanyakan mana umur sabaraha dipakai naon wae maneh Boga harta menang mana dipakit naon maneh bogaan uh ditanyakan mata cenah- cenah keterangan jelemak Bengharma eteta asuka surgana tehpang padarinanya lewihtilla jalma anu miskinnya bedana jarak 500 tahun ETP harta nak dipakai ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun harta nak dipakai ibadah. Geus kitu langsung ayah semacam naon timbangan. Ya, ditimbang. Fa amman sakulat mawazinuhu bahwa bi Di mana-mana di alam dunia itu ngana alam dunia engke balasanana di akhirat. Di mana-mana jelma nya tinggal amal keade anak Tibettan amalkah goreng anak-anak Insya Allah dijamin Eeta Jalma Bagja di alam akhirat tahu urang emutan ada urang di alam dunia loba Hdek loba goreng lamun loba goreng wamanbat Wa mawazinhu Hawi tahurang hariwak dimanamana urang di alam dunia teh uh amal saleleh ayaah okay, setik loba keneh ka gorengan aduh hari Wahu pa Howya pangbalikan urang teh lain sawwarga tapi naraka Hawiya di akhirat tempatngandu bisa milih Deidi Abi Alim kanaka bisa adik Kudukan narakamanya antara surga jeung antak narak-naraka mata tieh pilih kelir acak milihnak kudu diina kene bisa di akhirat nah sana Jan hayang milih oke bisanyanges gitu teh langsung bakal katama buku catatan amal timimi itu urang balik lebihpikah urang mau tehtah catatan amal orangrang teh lobak berumna atau lobak hejona lobahi itu kan la anu buku catatan amat teh lobaak bakal katama di lengen kattuhu metak usaha kenalika urang ngawasuh panangan Allahumma Akini kita bi bimini wahazibeni hisaban ya siura Gusti paparin buku catatan amal Abih ku panangan kattuhu buktos Abdi Bagja di dunia Bagja di akhirattah kanggo kita danina orang kedah sering-sering sadar kedah sering-sering emot bahwasaga rupa aktivitas urang Sadayana eta ayah balukanna aya efek nah ayat timbal balik nah lamun anu dipigawa ke urang THD Insyaallah anu kata terrima kurang HD tapi sahabatba nah dimana-mana anu di lakonan kurang te goreng eta anuka terima ku orangrang goreng daripa Mayamalmi sekolahdratin khairan yarah wa may ya'mal misqala darratin syarran yarah tah mudah-mudahan gempangan diungan urang teh mudah-mudahan cing janten ceng calengan cing janten investasi mudah-mudahan irungan teh cing janten wasilah cing janten sababiah urang sadayana engke khususna janten selamat di alam akhirat selamat nalika di baas selamat nalika di alam mahsyar selamat nalika di hisab selamat nalika narima catatan amal selamat nalika ditimbang salamat nalika siratal mustaqim kaditu Nago ka amin ya rabbal alamin wallahu alam wa ilaihil marju wal ma